Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan bertemu lagi. Kita sedang bertemu lagi dengan part yang selanjutnya, yaitu Badul Kital. Ini insya Allah akan disatukan dengan bagian yang ke-66 dan ke-67. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Badul Kitali ari ieu eta mimitian peperangan. Kanat parantos kabuktosan naon adatu Quraisyin, adat kebiasaan bangsa Quraisy. Antadhaba kana yen angkat itu Quraisy bitija rotiha kana dagangna itu Quraisy ila Syami ke negara Syam litabi'a karena supaya ngajual itu Quraisy watabata'a sarang meuli itu Quraisy kana barang. Wa yusama sarang dinamian naon ar-rukbu kapilah anu berangkat saha ar-rukbu tutumpakan asyairu anu lalempang itu sadayana bihadihi tijaroti kana ieu perdagangan iron kana sebutan ir teh hartosna kapilah dagang lahnya. Wa kana sareng parantos kabuktosan yasiru eta lalempang maaha sartana itu ir lihirosatiha pikeun ngajaga itu tijaroh saha kasirun mayoritas min asyrafil qaumi ti bangsawan Quraisy lahnya. Wasarotihim sarang pengawalna itu kaum wala buddha sarang temenang henteu liwusulihim pikeun dugina itu kasir min asrfil kaum ila Syami ka negara Syam minal mururi tina ngaliwat ala daril hijrati ka tempat hijrah Kanjeng Nabi. Parwa terus kadau saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyusadiro kana yen nyita Kanjeng Rasul tijarotahum kana perdaganganna itu jalma-jalma nyaeta kaum Quraisy dahibatan boh bade berangkat wa'a ibatan sarang mulang itu Quraisy liyakuna karena supaya kabuktosan pidalika dina itu ro'yu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ayyusadiru tijaratahum dahibatan naon ikobun hukuman li musyriki Makkah pikeun musyrik Mekah hatta tan apu dugi kayan lemah naon kuwatum kekuatan itu musyrik Mekah almaliyatu anu bangsa mal bangsa harta payakunu maka kabuktosan naon dalika itu tragedi teh ada eta ngadorong dalika eta perampasan teh ada bakal ngadorong likhadlanihim kana kekalahan itu kaum kafir Quraisy pimi danil kitali dina tempat dina medan peperangan alladzi anu labudah teu menang henteu naon ayakuna yen kabuktosan itu kita lianna Quraisyan karena saanyana bangsa Quraisy lam takun eta moal kabuktosan itu Quraisy litas kuta keren supaya repeh itu Quraisy aman ti jalma sapaha anu parantos nyela itu si man hu ka itu aman ti jalma sapaha parantos nyela itu man hu ka itu parantos nyela hu ka itu si man hu ka itu aman ti jalma sapaha parantos nganggap sapeh atanapi nganggap mencela itu si man lamahum karena keyakinan sareng peribadatanna itu jalma-jalma wa abah sareng nyacan ibadatahum karena penghambaan atanapi penyembahanna itu Quraisy khususon terutama wahum barari itu jalma-jalma teh kudwatul arabi atau panutan bangsa Arab bidini dina agama syariatun ariya teh bangsa syariah teh hartosna ekspedisi kecil anu tanpa Kanjeng Rasulnya. Jadi aya gozwah aya syariah lamun gozwah mah perang sarta Kanjeng Nabi lamun syariah mah perang henteu jeung Kanjeng Nabi nya bari eta teh posisina hanya sebatas utusan. Papi syahri Ramadana maka dina bulan Ramadan arsala parantos ngutus Kanjeng Rasul ammahu ka mamangna Kanjeng Rasul Hamzah bin Abdul Muthalib ka Hamzah bin Abdul Muthalib. Fi salasina di jumlah 30 naonna rajulan lalakina minal muhajirin ti golongan muhajirin. Wa qada sareng parantos maparinan panji Kanjeng Rasul lahum ka itu jalma-jalma liwaan kana bendera abyado anu bodas itu liwa
hamala anu mawahu kana itu liwat teh saha Abu Martad Khalifah Hamzah anu jadi sekutu Hamzah lihat tarido karena supaya menghadang itu Martad teh jeung Hamzah iron ka kapilah li Quraisyin milik Quraisy ibatan ketika balik min Hasyamit di daerah Syam piha eta tetep dina itu teh Abu Jahlin ari Abu Jahal wasala sumiatin sareng 300 min ashabil musyrikin nanti besti-besti jalma musyrik sadayana pasaro terus berangkat sah Hamzah hatta wasala dugi kayen dugi itu Hamzah teh sahilal bahri di tepi pantai atau napi di tepi laut cenanya min nahiyatil Aisi di daerah Ais pasoda pak terus berpapasan itu Hamzah al-Iro kaitu kapilah hunaka didinya falam matasofu maka ketika saling berhadapan itu dua nana lil kita likana bertempur hajaza maka misahkeun atanapi naonnya ngawasitan bainal parikoini di antara dua golongan saha Majdi bin Amr al-Juhani nyaeta Majdi bin Amr al-Juhani Pa'ata'u teras to'at itu nusadayana wan soropu sareng balubar itu kaitu Majdi wan soropu sareng balubar itu nusadayana wasakaro sareng berterima kasih kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Majdian ka Majdi ala amalihi karena pada melan itu Majdi lima karena perkara karena parantos kabuktosan min qillati adadil muslimina tina bilang naon min qillati adadil muslimina tina lantaran saeutik bilangan jalma muslim wa kasrati aduwihim sareng loba musuhna itu muslimin wapi Syawalin sareng dina bulan Syawal arsala parantos ngutus Kangjeng Rasul Ubaidah bin Haris ibnu Ammi Hamzata anu janten sepupuna Hamzah pisamanina di 80 naonan narokiban penunggang tutumpakanana minal muhajirin ti kaum muhajirin wa qada sareng parantos ngaakadan Kangjeng Rasul lahu kaitu Ubaidah liwaan kana bendera abyado anu bodas itu liwa hamala anu bakal mawa kana itu liwa saha Mastoh bin Usasah lihat tarido karen supaya ngahadang itu Mastoh bin Usasah sareng Ubaidah bin Haris iron kana kapilah li Quraisyin milik Quraisy piha di itu iron li Quraisyin teh mi'ata rajulin eta 200 lalaki bawa fao teras papenak itu nu sadayana al-iroka pawa teras mendakan itu nu sadayana al-iroka na hiji kapilah bibatni zabigin di daerah Rabig bibatni robigin di daerah Rabig pakana teras kabuktosan bainahum di antara itu jalma-jalma naon ar-romyu silih panahnya bin nabali bin nabli ku panah berarti summa khopa salajeng nasieun sal musyrikuna jalma-jalma anu musyrik sadayana naon ayyakuna tina lantaran yen kabuktosan lil muslimina pikeun jalma anu muslim saha kaminun para penyergap atanapi para pengurungnya panhazamu teras kalabur itu musyrikin walam yatba sareng nuturkeun hum ka itu jalma-jalma walam yatba sareng teu naonnya ngudaglahnya hum ka itu jalma-jalma sahal muslimun jalma-jalma anu muslim sadayana wa farro sareng kabur atanapi lelompatan sadayana minal musyrikin ati jalma-jalma anu musyrikin ilal muslimina ka jalma muslim sadayana saha al-Miqdad bin Aswad wa Utbah bin Ghazwan sareng Utbah bin Ghazwan wakana sareng kabutosan itu duana teh pada selama nyata parantos Islam sadayana wa kharaja sareng keluar itu nu sadayana liyal haqo karena yang supaya meluk itu duana bil muslimin ka jalma-jalma anu muslim sadayana. Bismillahirrahmanirrahim.
Badul Kitali ari ieu teh permulaan peperangan. Jadi mimiti perang teh ti dieu nya kawitna. Sorry bahasa Indonesia ya. Jadi jadi guys, sudah menjadi kebiasaan kaum Quraisy untuk pergi kembali membawa dagangannya ke negeri Syam guna menjual dan membeli barang. Kapilah yang berangkat dengan membawa perdagangan itu disebut ir atau kapilah dagang. Jadi ir itu adalah kapilah dagang. Banyak dari para pembesar dan tokoh bangsawan Quraisy ikut serta mengawal kapilah dagang tersebut untuk sampai ke negeri Syam. Mereka pasti melewati wilayah tempat hijrah atau Madinah. Maka Rasulullah berpendapat untuk menyita perdagangan mereka baik saat berangkat maupun saat kembali. Dengan demikian hal itu menjadi hukuman bagi orang-orang musyrik Mekah agar kekuatan ekonomi mereka menjadi lemah, sehingga hal itu lebih mendorong pada kekalahan mereka di medan perang yang pasti akan terjadi. Sebab kaum Quraisy tidak akan diam terhadap orang yang telah mencela keyakinan dan ibadah mereka. Terlebih lagi karena mereka adalah panutan bangsa Arab dalam masalah urusan agama. Lalu Sariyah, pasukan ekspedisi kecil atau Sariyah yang pertama. Tapi sehari Ramadan, maka pada bulan Ramadan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengutus pamannya Hamzah bin Abdul Muthalib bersama 30 orang dari kaum Muhajirin. Beliau memberikan kepada mereka panji berwarna putih dibawa oleh Martad atau sekutu Hamzah dengan tujuan menghadang kapilah dagang Quraisy yang sedang pulang dari negeri Syam. Di dalam kapilah itu terdapat Abu Jahal bersama 300 orang pengikutnya dari kaum musyrikin. Maka berangkatlah Hamzah hingga sampai di tepi laut di daerah Al-Ais. Di sana ia berpapasan dengan kapilah Quraisy itu. Ketika kedua pihak sudah bersiap untuk bertempur, maka datanglah Majdi bin Amr al-Juhani melerai antara kedua kelompok itu. Mereka pun mentaatinya dan meninggalkan pertempuran. Rasulullah berterima kasihlah kepada Majdi atas tindakannya itu. Karena apa? Karena pada waktu itu jumlah kaum muslimin sangat sedikit, sedangkan musuh mereka sangat banyaknya. Jadi keuntungan bagi pihak muslimin. Lalu pada bulan Syawal, Rasulullah mengutus Ubaidah bin Al-Haris, sepupu dari Hamzah, bersama 80 orang penunggang kuda dari kaum Muhajirin. Beliau memberikan kepadanya panji berwarna putih yang dibawa oleh Mistah bin Utsasah dengan tujuan menghadang kapilah dagang milik kaum Quraisy. Di dalam kapilah itu terdapat 200 orang laki-laki. Mereka berjumpa dengan kapilah itu di lembah Rabig. Maka terjadilah saling memanah antara kedua pihak. Kemudian orang-orang musyrik merasa takut bahwa kaum muslimin dan mereka tahu kaum muslimin memiliki pasukan penyergap. Maka mereka pun melarikan diri, sedangkan kaum muslimin tidak mengejar mereka. Dan ada yang melarikan diri dari pihak musyrikin menuju kaum muslimin, yaitu 2 orang. Yang pertama adalah Miqdad bin Al-Aswad dan Utbah bin Ghazwan. Keduanya telah memeluk Islam sebelumnya dan keluar untuk bergabung dengan kaum muslimin. Mungkin itu saja. Wallahu a'lam bishawab.